Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah mitra-mitra kaum dangu sadayana urang masih kena tiasa petepang dangu deui. Tiasa sasarengan deui sok sanes semung di jomantara ngalengkungan channel Sisma Pakekok. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang neraskeun hanca dongeng anu katunda dina dinten kamari jejerna jago ti pakidulan karya Aukok dina dinten ayeuna teh bagian anu katiluna. Mudah-mudahan kuena ieu acara dongeng Sunda teh sing ngajantenkeun panglipur kalbu panggeberah manah hiburan ka mitra-mitra sadayana di mana wae ayana di suklakna di siklukna anu sami-sami mika cinta tur mika resep kana seni budaya Sunda eta nyata ngamumuli seni urang seni tradisional Sunda. Mitra supaya teu nyangkolong tingkana waktu semangat urang dilajengkeun wae dongeng Sunda teh nya wilujeng dangukeun wilujeng manto dina hapena sewang-sewang prung. Para mitra kaum dangu sadayana, Iren anu dibawa ku Subagja sakemek oge teu ngomong. Subagja lantaran ningali bensin anu beak areret ka Iren. Non bensinna teu bisa kedik deui duit teh cekap. Iren ngareret, mang tadi bere kitu ku si Ama. Entuh, saurna bensin parantos di non. Nih segala teh. Iya mah, ibadah di usian memang ngat, di usian yang mau tidak naon. Kamu dasar. Iren haritanya rongot. Lantaran Subagja si ganu api lain, si ga anu ngare-harekeun. Make jeung nyebut ek di usian mangat, di usian mangat. Anu hartina lamun beak di jalan manehna kudu kana angkot eta wae kana naon sedangkan mobil bakal ditinggalkeun tur bakal ditanya kudu jadi kolotna. Iren ngaluarkeun duit 150.000. Bikin sakituan. Subagja nyokot duit bari imut ngagelenyu. Iren menelih karita ningali Subagja anu ngadon imut ngagelenyu bari nyokot duit. Subagja majukeun mobilna deui lantaran dihareup teh aya pom bensin anu hartina Subagja harita ngabelokeun mobilna ka beulah kenca. Sajroning Subagja turun anu kabeneran pom bensin teh sepi. Iren harita neuteup seukeut kana awak Subagja anu memang katingali dadana geus nepi ka beberehilan. Keur mah Subagja anu make baju kaos sempit itu jelas netral ketingali awak Subagja anu memang diri ibarat tompe, roti sobek ketingali ngebentukna awak renghap yang Iren hari tengah renghap. Si Subagja tersah si sebentar na si masih amat menang dimana jelama kita diri cek Iren hari tak asa kasaingan kapa gak bisa manehanana nanawanan namun dibandingkan yang Subagja senajan manehana tertarung. Tapi jelas, ku dihurup ku genep urang babaturanana, anu kasebut na saguru saelmu jeung manehanana. Subagja teu kerel-kerel. Samalah anu genep babaturanana, anu dihajar ku Subagja. Jukan urusanana berarti manehna kudu mere duit ka babaturanana. Anu ka rumah sakit tangtuna aya, sabab ku bagi Subagja tadi pernah mencet leungeuna anu ngajadikeun leungeuna ngarekek. Masalah potong jeung teuna can dikanyaho. Uridik Iren hari tengah beri gidig. Teuing asa linu sorangan. Kungsi lila Subagja hari tengah geus asup deui. Langsung ngahurungkeun mobilna. Teu ngomong sakenek oge, sakemek oge kaneng Iren. Geuleuyeung we, hari tengah geuleuyeung. Iren kalah jengkel sorangan. Aneh. Kakara aing boga supir kawas kieu juga oray.
teh ngomong teh naon jelema teh. Cek Iren harita kakreket keuheul ka Subagja. Bere teu ngomong, kesel. Ari dibere ngomong, pajarkeun cerewet. Padahal biasana manehna sorangan anu sok ngotot tong ngomel ka supir. Saengga supir kakarasa minggu geus kaluar, kadang-kadang tilu poe geus kaluar, soak teu sanggup kudu ngareupan dunungan anu kawas Iren. Tapi beda jeung Subagja. Subagja anu memang boga niat hayang nyaho terasa katang-tang. Ku beja anu jadi bapakna, yen anakna anu ngaran Neng Iren, jelas hiji wanoja anu banol. Kang kaluar peuting. Memang teu naon-naon. Ngan sok kolot mah ngaran-ngaran Iren boga pangarti, jago dina ulin bela diri. Sok sieun kitu, sok sieun kieu kabawakeun ka babaturan-babaturan anak anu memang sarua saguru saelmu jeung manehanana. Bati ulin di kampus. Sok latihan di kampus, tenaga ahli anu sok biasa ngajarkeun ilmu bela diri di kampus. Setengah jam leuwih mobil geus nepi deui harita nyaetana ka tempat anu dituju imahna Iren. Mobil langsung diasupkeun ka pekarangan. Sanggeus kitu Subagja turun, henteu ngabukakeun panto jang Iren ieu. Tupuguh we, Iren bengong, hayang namana dibukakeun sabab manehna teh dunungan. Ngan ku anehna Subagja hare-hare we. Sigana teh ka Iren teh jelema naon kitu. Heh, Subagja. Subagja nuleumpang hari tengah jauhan kana mobil. Malik. Mohon non. Heh. Kamu teh di dieu teh digawe. Mohon, didamel. Buka pintu. Abdi mah piwarang nyupiran hungku, sanes piwarang muka pintu. Ah, Iren molohok. Kakara saumurna aya pembantu supir make jeung wani ngomong kitu. Heh, Subagja. Ajero ti luar anu teu ti jero katingali aya nu kaluar. Aya naon, Iren? Da mah. Iren nu langsung sieuri harita tungkul. Sieun kudu jadi kolot. Aya naon? Subagja. Dera naon, Pak? Nah, kadengena mah dicekcok. Tidak, dera naon. Cek Iren harita bari guragiru kaluar. Langsung harita ngaliwat ka hareupeun bapakna, teu suntangan. Ka mana? Rambet, Pak. Ya, leungeun. Bapakna ngasongkeun leungeun. Sedengkeun Subagja harita seuri. Iren pas ningali Subagja seuri harita langsung menelik. Sakolebatan katingali upamuslih yen Subagja jeung Iren teh memang teu akur. Tapi pamuslih henteu ngomong, henteu itu, henteu ieu. Yakin Subagja lambat laun bisa nalukeun Iren anu jadi anakna. Kitu ceuk pikirna pamuslih. Ah, Subagja. Mohon, Pak. Di dia heula ngobrol, ka mana? Mereka bumi heula, Pak. Ieu, acan beberes puguh abdi teh tadi anjing-anjing. Engkeun ke deui, ka dieu di dieu we. Keuneng ke dibantu bantuan ku si Bibi beberes mah. Iren anu ngadenge bagi Subagja rek dibantuan ku pembantu di imahna. Nepi ka molotot panona. Rek dibantuan ku si Bibi. Emang si saha si Subagja teh? Ngabeteran si Amat, emang saha sih? Anyaya membantu pegawai rek dibantuan ku si Bibi segala. Nyawa si Bibi ke pegawai. Aneh mah. Cek Iren harita paling ngegejeligen suku jengkel. Ya naon Iren. Tena naon mah. Cek Iren harita siri deh pura-pura. Padahal mah tena du jengkel. Lantaran cikian yang ngadenge. Imahna Subagja. Ya maksudnya tempat cicingna Subagja rek di persihan jana ku si Bibi. Ku naon bieu teh si kana amak. Teu mah. Biar gak gejelik naon. Atil mah. Naon jaram. Cek Iren harita. Iren ngeleos. Emang kebiasaannya. Datang-datang tes kos gitu. Hilap. Iren harita nyamperkeun ka indungna suntangan. Terus seterusna kabur init ka luhur. Pikeun ka kamarna.
Terus tapi ke kamar na Iren harita langsung nangkarak bengkang beringa bubetkin karap karena kasur. Tas noge dialungkin, jengkel. Kajalma nungaran si Bagja. Anugis kawasar perasaan nanti kemaneh. Asar kurang ajar si Bagja. Awas ya. Aing si Iren, oba akal. Bukan apa bakal taluk manehnas ya. Tapi kumaha carananya? Cek Iren harita bari ngoreja terus diuk kadekul. Nanggeuy gadona. Mikir kudu kumaha carana ngalukeun si Bagja. Bener. Ku aing ge bere obat tidur sih. Cek Iren harita da boga pikiran rek mere obat tidur ka si Bagja supaya dina waktu isukan teu diantirkeun ka si Bagja. Iren sesirian sorangan, ngerasa bunga seterusnya nyokot HP tina tasna. Terus nge WA kau baturan anak, nanyakeun masalah tadi di jalan kumaha-kumahana. Pek tetetela. Baru udah kanu dihajar nu genepan ku si Bagja. Sakabehan anak aya di rumah sakit. Lantaran anu sukuna peti palitek, anu leungeuna potong cenah pelebah jarina. Jeung lain saja barasalahna sabijana. Atuh puguh we Iren bekam molototkeun panona. Anu hartina manehna kudu ngaluarkeun duit sakitu gedena. Pikeun ngajamin babaturan-babaturanana anu meunang kacilakaan lantaran dihajar ku si Bagja. Muriding harita Iren muriding anu boga niat rek mere obat tidur. Ya Allah. Bisa kitu bat patahna. Si Bagja si Bagja geunaan sabenerna. Yang sadi. Kunaon babaturan aing bekam cilaka kabeh. Dan ningali pukulan tenggelan-tenggelan si Bagja itu sebarat tarik. Aneh. Iren hari tengah buri yidik. Tete lah. Ngarasa ketir ka si Bagja. Gem. Dina hati na. Sebab si Bagja jelas. Lain jalma sembarangan. Gitu cek pikiran Iren. Sedangkan si Bagja anu diuk hari tadi hanap. Hahaha we seri. Lantaran keur ngobrol jeng pa muslim Bagja mun ba kumaha pangalaman jeng ayeuna nganterkeun Iren lancar alhamdulillah lancar pak syukur alhamdulillah leuwih gangguanna naon aya pak ceuk si Bagja beri seuri harita alhamdulillah syukur atuh kitu mah berarti aman meureunan. Kumaha Iren di jalanan tengah mung kamu, kita pak kumaha? Alhamdulillah saya pak. Tidak naon teh masalah sang Iren. Oh, nya syukur. Dari gitu mah anu nepi ka hayang ku bapa teh bogo ge. Syukur we, mudah-mudahan hidup nasing betah ye malin ku masalah Iren. Nah, hidup na nasing betah di dieu nya. Insyaallah pak amin. Ceuk si Bagja hari. Pala mitra kaum dangu sadayana. Iren harita anu kaluar ti kamar. Saterusna deku noong ka handap na si Bagja aya di dinya keneh. Tawa eueuh. Barang ret harita Iren noong ka handap nu kabeneran si Bagja harita keur nyarane bari tangah ka luhur. Atuh panon teh padu. Iren harita langsung rejat bari cengkat. Sedengken si Bagja harita imut dihanap. Lucu ningali Iren anu noong kamanehanana. Iren anu nangtung harita terus nyarane. Ih, dasar aing mah. Ini apes nekeranan dasar si Bagja kurang ajar. Pake dijeng noong. Aing kenyahoan deh. Aduh. Ini pasti bakal jadi omongan isukan kira. Duh, kumanya. Iren bingung. Sebab gak yakin. Bagja isukan bakal no, bakal ngomong kemana harana. Iren garu-garu teatil. Dihanap si Bagja harita keur surasiri we. Aya naon ja? Henteu pak.
Teteh lagi dengan kampus teh, mani ageng nakrahanan tanya. Ih, eta mah pan kampus nomor wahid atuh di Bandung mah. Oh, gitu, Pak. Nomor wahid atuh eta mah. Mantaknya. Seseueurna ge nu ka dinya mah nya menengah kelas ke atas gitu. Oh, gitu, Pak. Sae atuh nya. Niat kuliah deui. Ah. Tos teu muat, Pak, di otakna. Emang geus sabaraha taun gitu keluar SMA. 102 tahun keluar SMA. Wah, tuh 2 tahun masih kena mampu meureun kuliah. Ya, kuliah mah insyaallah mampu, Pak. Artosna teu mampu. Apanan gawe? Lamun niat kuliah deui dibantu ku Bapak. Gitu sekalian. Sekalian ye. Sekalian jeung Iren. Abdi mah tiasa lebet ka dinya ting. Duka moal atuh da. Ya bisa wae. Segala ge boga aya akal, napan? Subang jadi tekerung. Akalna, ya akalna pinter pen, Pak. Dengan abdi mah bodoh di sekolahna. Percaya. Bisa, lamun niat mah. Boga niat henteu. Tapi nama, abdi mah tos cekap we palah, SMA oge. Oh, henteu bisa hayang nama ilmu, pangalaman, ngaran-ngaran ari kuliah mah kapanan. Itu insya Allah we lah kami ayah milik nawe insya Allah abdi tiasa perintah itu ayamnya kumaha deui mah kieu we Pak. Ceuk Subagja ngomong lancar bentes eueuh aa eueuh jeung itu ieu. Heran mantak oge. Iren nepi kakeun bingung. Sabab ningali Subagja bener-bener anu eueuh jarak jeung nu jadi kolotna ngomong bebas jeung sejebana. Neng Iren anu nangtung harita bari melong ka handap. Tapi salol henteu ningali Subagja. Sok sieun kapelengkok di ku Subagja. Geus kitu ngaleos maritna geuk diuk harita. Dina kursi plastik Iren nelepon ka babaturanana. Halo. Assalamualaikum. Aya beja teu barudak. Hah? Potong. Potong naonna? Ya Allah. Duh, kumaha tuh? Duh. Mah bisa ke rumah sakit atuh da. Ke rumah sakit geus pasti bakal jeung si Subagja. Ya Allah, kumaha tuh nya? Iren harita bingung. Sebab gandenge ceuk babaturanana, yen salah saurangna aya nu potong leungeuna cenah pelbasikuna. Tangtuna bakal lila. Iren kudu ka rumah sakit. Sedengkeun lamun Iren ka rumah sakit, hartina manehanana kudu bareng jeung Bagja. Lamun bareng jeung Bagja, otomatis Bagja bakal apaleun anu geus ngaroyok manehanana teh babaturan manehanana. Duh. Kumaha tuh nya? Saya mah bisa ke rumah sakit. Nya. Pokoknya mah aman pemberesan pembayaran mah naon aman. Dan saya mau bisa ke rumah sakit tunggu bejakin ke barudak. Saya mau bisa ke rumah sakit. Amun ke rumah sakit si Subagja geus pasti mah bisa tinggalin. Geus pasti bakal bareng. Yang satunya mau buka obat tidur ente. Nya obat tidur mau nanya anterin ke dia. Nya tuman yang satunya oke sabar ke dia, jam sabar ke dia. Sisa. Nya dah Iren harita mariman HP. Suraseuri lantaran babaturan anak siap mere obat tidur. Iren harita colga-colgan sorangan bunga. Lantaran dina poe isuk yakin Subagja mah bareng jeung manehna lantaran bisa kabirangan tos dibere obat tidur. Lang di harita Iren ngomong ngahuleng. Tapi kumacarana aingnya.
merebat tidur kasih sebangja. Duh, kemacarannya. Pasti. Karena kok bikin kita si bibi panginkin. Bener. Cekiren harita. Beri bunga. Besar terus nagoloyoh kena kasur. Iren harita nangkarak bengkang. Beri ningalikin kena lalang. Mitra kaum dangu sadayana, kacaturkeun peutingna. Subagja anu mamake sarung, baju koko jeung kopeah. Harita anu keur nongkrong di hareup we sorangan bari tumpang kaki. Subagja bari ngutak-ngutik HP-na. Manehna asup kana akun Google nu manehanana. Jelas HP ku Subagja dimanfaatkeun pikeun segala rupa. Kasup pikeun ngahacker manehna. Subagja boga kaunggulan dina ngahacker. Geus jelas Subagja bisa neangan segala rupa, neangan pang-pangna mah anu dibutuhkeun ku manehna. CCTV ya. Aing rek nyobaan dia, asupkeun CCTV di dieu ya. Cek Subagja harita. Subagja nyoba-nyoba harita make HP manehanana dimanfaatkeun. Lain kur dina komputer hungkul Subagja bisa ngahacker tapi dina HP oge manehna bisa ngahacker. Subagja asup ka jaringan. Oh, ieu nih. Subagja seri sarangan harita nyarenge. Lantaran tetela tampilan manehna asup kana CCTV eta tempat geus mulai bisa diakses. Subagja guragiru init ka kamarna. Pikeun ngeserkeun hasilna nyaetana kana laptop kana komputer manehna. Saterusna dina komputer harita manehna ngutak-ngutak itu jeung ieuna. Rai katingali jalan raya. Jalan raya anu memang di hareupeun imah Haji Muslim. Mani netral eces nakarana. Rai harita tempat-tempat disabudeureun eta katingali kumanehna. Bagja harita nyerenge barang ningali kamarna Neng Iren. Cek Subagja harita. Subagja ngagunakeun ngamanfaatkeun pangabisaan anu terus-terusan dilatih jeung babaturanana salah sahijina babaturan anu memang ahli dina bidang IT. Subagja anu boga dasar otakna pinter sanajan teu kuliah lulusan SMA tapi Subagja memang moncer dina masalah ulin anu kararitu, jago dina perihal komputer. Subagja ningali harita ngarahkeun kamera supaya kamera ngarah ka kamarna Neng Iren. Sanggeus kitu Subagja ngutung-ngutan terus kacungkeun jempol sorangan. Palamitra kaum dangu sadayana. Subagja harita ningali kana kamera hiji anu marah ka jalan. Subagja ningali motor nu asup ka tepi tempatan. Saterusna muka HP. Kabeneran nomor anu Neng Iren teh geus dibere kudu jadi bapana. Gampang keur Subagja pikeun ngakses HP tur ngahek HP-HP-na nyaetana Neng Iren. Bagja harita seuri. Tapi panona terus ngawaskeun kana make helm eta dina motor.
Nah, itu jelema, peting-peting datang ke dia. Pasti bapaturan si Iren. Jek sebagja harita beri cerilat sebagja harita luncat kana jendela. Sebagja harita ngadepong. Naon anu rek dilakukeun ku Iren? Katingali Iren harita di imah bareng anak ngadenge telepon ti bapaturan anak. Anu geus aya di handap nungguan. Iren harita guragiru turun ka handap. Nu saterusna luhaloho ningali bapakna jeung indungna aya tawa eueuh. Nu kasempalan kabeneran indung bapakna harita keur eueuh. Ting ka mana ting ka kamar ting ka salat eta wae naon. Ngan anu jelas Iren atuh nakaranan ningali indung bapakna nu eueuh. Buru-buru Iren harita kaluar, mukakeun panto terus ka katayepan. Urat reret ka pelebah imahna bagja nu ngarendeng. Tapi da eueuh sasaha. Nu saterusna Iren harita mukakeun pagar. Saterusna Iren harewosan ting naon anu besi nak dina omongan harewasan Iren. Karena anu jelas dua nana harita sareuri. Motor balik deui ngablesat ningalkeun eta pitempatan. Dekat ciri awewe jeung lalakina eta motor. Ngan anu jelas make helmna helm pulpes. Subagja ungut-ungutan. Ningali sakolebatan anu dikeupeul ir ibarat obat. Naon si Iren? Subagja sanggeus ningali Iren asup di kaimah cerelat. Subagja harita ngacerelat deui. Kursa kolepat harita Subagja nunutupkeun di jendela. Subagja guragiru kana komputer. Ningali naon anu dilakukeun ku Iren. Iren harita katingali mucungho turun ti handap. Rek naon jeung si Iren? Iren harita eureun dina pelebah kamar manehanana. Sup Iren harita asup ka jero. Teu katingali lantaran di jero kamar harita teka senter ku kamera. Aing kudu ngamanfaatkeun apa si Iren mun kieu mah. Jeuk Subagja harita saterusna neangan nomor Iren. Sanggeus aya nomor Iren harita disalin. Asupkeun kana akses, bray katingali kamera Iren anu nyala. Tapi Iren sorangan teu nyaho yen kamera manehna anu nyala. Naon anu dilakukeun ku Iren? Kanyahoan harita ku Subagja. Ada inge, tapi memang tepat dijelas lantaran HP anu ngagoler dina meja. Ngan kur tibah katingali teh langit-langit kamar anu katingali ku Subagja. Sesakali sirah Iren anu ngaliwat harita. Ngan kadenge dina omongan. Bukan si Subagja isukan pasti bakal sarek. Ya incaran aku mahanya. Si Bibi ayeuna. Tapi sok minum kopi mah nya mun teh. Duh. Mahanya. Iren harita gagaro kana sirah. Para mitra kaum dangu sadayana. Kapinteran Subagja, kajeniusan Subagja lain kaleng-kaleng. Subagja kutiba sisirian we harita, bari ungut-ungutan. Si Iren. Sedengkeun neng Iren harita, anu neangan tekah pola, tarekah kumaha carana nalukeun Subagja? Iren harita mau bungkusan ka handap. Saterusna kok katetengan dengan si Bibi. Bi. Iren harita trokan kamar si Bibi. Si Bibi nu kakarek beres salat Isya harita langsung cengkan. Oh non. Ada junaan Bi. Bibi perantau salat Isya ya naon? Si Bibi harita bari mukakeun panto. Katingali anu make keneh mukena bari langsung dilaan harita da geus beres. Si Bibi harita kaluar. Enanon. Bi. Bibi ku geus sok jam sabaraha? Ai subuh. Ai subuh. Bibi ku geus 3:30. Oh, 3:30.
Mana non? Setengah opat. Bi. Setengah opat bibi pang. Mengulakan irennya. Ah. Non beri gugat setengah opat. Beri nana nu. Emang nak. Besar kan non suka nyinggeng. Ah. Ayah periogi pubi. Oh. Ya mohon atunya engke bibi digugahkan. Bi. Terusnya. Iren hari tengah leos tinggalkan si bibian bengong. Tara-tara neng Iren pakai jengah yang hudang setengah opat. Biasa nage Iren jam 7 can hudang. Hudang tesok digebri-gebri guna jadi kolotan biasa nage. Jumpel we di kamar. Iren hari lompat naik di kaluhur. Awak nak jelas hara rampang Iren. Ada tukang latihan silat. Si bibi ini kau godek ningali anak dunungan anak. Kadang bager. Tapi memang pada dasar nama Iren teh memang bager. Aika maneh nama terasa sentak, tara itu tara iya nurut, weh biasa. Ngan pedah sok boga kalakar baong, jeng bangor hungkul, tapi lain bangor kalalaki, tapi itu iya na. Balik, kadang-kadang sok putih. Numatak, anu jadi bapak jeng indungna melang sok siun anak na, kabawa sakasek kesakaba-kaba, itu jeng iya. Sanajan anaknya nyaho boga pengamampuan dina ulin bela diri, tapi kan jalma jahat mah bisa wae kumaha carana. Eta nu dipikaur pakapaurkeun ku pamuslim. Waktu anu nyerelek kepeuting. Iren anu geus jempe harita lantaran geus tunuh karasa capek awak. Kira-kira setengah opat beneran. Si bibi harita naek ka luhur. Sanggeus aya dihareupeun kamar neng Iren harita si bibi keketok. Tok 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 nang sabar kali si bibi keketok. Neng Iren? Neng? Cek si bibi harita. Iren anu ngulisik harita langsung ngorejat ningali kana jamna memang geus setengah opat. Bi. Cek Iren harita nemalan. Ibi bibi non. Iren harita beri gisik ukakin panton. Tapi barang nggak gugahkan kapanan. Mohon bi, aduh, sekedap bi. Cek Iren harita beri ngabangkiung diuk deui dina ranyang. Banget gelis acak-acakan buuk. Tapi tetep dagap tetep gelis we Iren. Si bibi harita nyungir ningali Iren anu kalakuan anu matak pika. Lucuan kawas gitu. Gergetin ningali ka Iren. Duh, si non. Emang pada naon atuh, mi barang bibi batu padahal mah. Yes, bi. Cik Iren harita. Seterusna Iren cengkat. Muntang kena lenge anata kena tak-tak si bibi dua nana. Si bibi telir berarti dorong. Duh, nu geulis ye. Cik si bibi harita. Bari nyekel lengan yang Iren dina tak-tak maneh anana. Dua nana tarurun ka handap meni loman keranan. Kabeneran inungna Iren nya terbusuk mah. Ningali Iren anu geus hudang hari teu bengong. Iren? Nah geus hudang geuning. Nah biasana geus sok beurang hudang teh. Ih mama. Ih hudang enjing keneh nyarios. Ih hudang beurang nyarios. Lain kitu geulis, mama teh kan bingung atuh. Enak, maka jeng hudang isuk-isuk kawas kiyo jam mau setengah opat di teleponan. Tarik salat tahajud merenya. Mohon, salat tahajud. Cek Iren harita asa buka kesempatan mana nga bohong kada jadi indung. Nupuguh nama jelas mana narik nga baruang we kasubagja supaya teh hudang. Supaya kabirangan ek dibere obat. Naon ngarana teh? Obat tidur. Sabab subagja lamun isuk-isuk sok bere sarapan. Sok dibere sarapan teh jeng kopina. Subagja anu kakara sare di dinya. Sapoe kamari oge kitu dibere isuk-isuk Subagja dibere kopi jeung caina. Kira-kira jam subuh lah gitu. Bi. Anon. Cek Iren sanggeus aya di dapur. Sedangkeun indungna mah hari teu geus kadaenge ka salat subuh. Adan subuh di masjid. Langsung we nerolong wudu jeung jadi salaki.
Bibi mah dengar mal kopi jang si Subagja. Mohon pan tugas bibi ya tama. Bisa kantoran kemah bari beres di bumi Subagja tapi orang juragan pemegat kapanan. Ah gitu, mainan gitu non. Cek si bibi nanti. Tapi bibi kan dapat kopi naku Irennya. Ku Iren. Si bibi bengong. Kamari si Bagja nyunken yang pangada banget kopi naku Iren sebenarnya mah. Piraku. Nah gini kan kersa. Yang kersa tuh bibi dah karunya di jalan bisi kepak bisi ngantuk. Cek Iren pinter ngomong nanti kasih bibi. Si bibi ini kebingung. Timiti iraha Iren daek dititahku batur. Gitu cek si bibi dina hatena tapi terlomba omong. Jeng tuh buka curiga naon-naon. Sebab dunungan anak sanajan kitu oge memang katebutkan bager dunungan nate. Jadi mual curiga. Dunungan anak reka buria. Nante. Ngebaruang ka Subagja supaya sare tibra. Nyemangat. Berdengar mau kopi mah emang tiasa gitu. Kopi bibi ngebukul anak-anak kopi bibi. Ih, atuh ieu mah. Bisa gante, berdengar mau nyelira. Ke bibi, weh, pilih apa itu. Yang pilih itu, yang bibi mau rantas biasa. Iren terang, yang terang ukuran asa kumaha. Cek Iren harita. Nu gelis, ya. Cek si bibi, nu asa-asa harita beri. Noel karena bibi na Iren. Anu, cabi. Iren kok tiba nyengir harita. Dina hatena siri. Awas ya si Bagja mah bisa hudang sia. Dasar aing jadi aing bebas sorangan. Disalahkeun kan kena. Cek Iren harita cerahal siri hil sorangan we. Atoh encan oge nanaon. Sedengkeun si Bagja. Si Bagja anu geus ngalaksanakeun salat tahajud. Manehna anu memang telat ngalaksanakeun salat-salat sunat. Ari tatap deui kana komputerna. Subagja setengah opat harita muka komputer. Tingali Iren ka kamarna ka jalan jeung ka mana-mana. Pang-pang namah manehna. Lain kur ngajaga hulungkul Iren tangtuna. Keur manehna mah kulantar boga kemampuan anu leuwih nyaeta dina bidang hacker. Bisa dimanfaatkeun ngajaga kana sakala rupa. Barang bre harita kana ruangan luhur. Nyaeta anu nuju ka kamar Iren. Subagja harita ningali ayeuna datang ti handap. Saha nu ti handapnya? Nah si bibi naik ka luhur enanya. Oh, jadi si bibi sok ngahudangkeun we kieu meureunan. Jeuk Subagja pajarkeun rencana si bibi sok ngahudangkeun Iren. Berarti si Iren sok salat we kieu meureunan geus. Jam 3 leuwih saparapat si bibi geus ka luhur. Si bibi harita ngomong teh ngomong naon da memang teu kadenge rekaman ngomongna. Dengan anu jelas sanggeus kitu Iren harita keluar di kamar ketingali ku Subagja Iren anu ngadorong si bibi leungeuna duanana disampaikeun kana tak-takna si bibi. Subagja harita nyengir. Kukudaan sih kudak leutik si Iren sebenarnya mah. Jeuk Subagja harita bari nyengir we. Sanggeus kitu Subagja harita init kacai. Lantaran manehna hayang kacai heula. Biasa nama terbatal kan kelantaran tidak waktu harita memang menena yang kacaya. Barang dicai kadenge sholat nu adan. Subagja ngalaksanakeun sholat subuh dua rakaat. Beres sholat subuh kadenge dihareup anu ngolotrak. Anu hartina aya datang nyaeta tina panto samping anu nyambung langsung ka imahna juragan anu jalan dapur. Subagja anu geus teu aneh sabab kamari oge si bibi anu datang ka dinya teh pikeun mikeun dahareun roti cawi teh kopi jeung lain sajabat. Ah Ujang. Ujang. Cek si bibi harita gegeroan lantaran geus nyaho Subagja sok hudang subuh keneh. Mohon bi cek Subagja harita nemalan ti kamar tos salat anu make keneh baju koko jeung sarungna lengkep jeung kopiah. Iya Ujang, ya kak, nan kopi perantas iya mah gak liat. Oh mohon bi. Subagja harita nita nyimpen kopi dina meja. Mohon kak diliat bi. Jek Subagja harita. Yang satunya bibi mereka ditudih beri masak itu ya.
mohon atuh. Sanggeus kitu si Bibi ngaleos deui. Sedengkeun si Bagja nu jadi perhatian teh kopi. Bi. Cek si Bagja harita ngagaruan di si Bibi anu rek meuneutkeun panto jeung atau dapur anu nyambung ka imahna tunungannana. Si Bibi harita mugakeun di panto. Enak anu jang. Bi, tong ada mau kopi sah. Neng Iren. Cek si Bibi harita padahal mah neng Iren teh ngaomat-omatan ulah ngabejakeun meunang manehanna. Si Bibi langsung nutupan bibirna. Kenging Bibi. Si Bagja harita nyengir. Sebab geus nyaho si Bibi ngabohong. Oh, cek si Bagja ketiba kitu we. Si Bibi neuteup. Emang naon ujang? Hanteu Bi. Saurna ujang nitip mi warang ka Iren anu mah kopinya. Iren jelas kitu. Oh, mohon Bi. Emang kengeng ada mal Iren gitu. Ah. Kunaon Bi? Henteu, teu nyangki nya Iren. Cek si Bibi harita bari ngaleos. Subagja geus seuri ngan pada seurina Subagja. Nuju kana kopi, lain seuri pada nyeung seurikeun kalakuan si Bibi. Si Iren. Subagja harita ngancelomkeun curugna kana eta gelas. Berehel harita aya serbaya mangrupakeun nu ngagersel dina jero gelas. Subagja dicapit kudua ramo. Anu tetela geuningan eta teh mangrupakeun pel anu tinggal saeutik deui hampir leuyur. Semoga pangalaman ieu budak. Ceuk Subagja harita bari ungut-ungutan. Saterusna harita kopi dibawa ka cai jur dibanyurkeun nya eta na kana pastapel anu aya di dieu. Bagja jepret harita ngahurungkeun komporna. Ninyuk kopi nu anyar da sabab manehna oge boga kopi sasetan anu meunang kamari meuli nu teu beak. Subagja sanggeus beres ninyuk kopi harita diuk di hareup. Waktu anu beuki nyerelek. Iren buru-buru harita teh sare deui Iren teh bakat ku teh hayang ningali we Subagja sare atawa henteu. Iren ulah lole pagawéna teh. Aya naon Iren? Ulah lol wae. Subagja parantos ugat asa namanya. Emang naon kitu? Iren kan kedah training kene ka kampus. Ah, biasa ge jam 8 ka kampus nah jadi isuk kene. Ya, mun dari piwarang na anjing kene. Cek Iren ngabohong we, pagawéna teh kan udah jadi bapana teh. Bapana kerung. Aneh, isuk kene meureun tapi ka kampus jam sabaraha? Wating tutup kene. Ah, iya mah. Mun ka kampus teh ge dipi warang anjing kene. Nya pantes buka tuh mah. Gagaro pamuslim. Bingung kana omongan jadi anakna asa kakara saumur hirup saumur kuliah anakna kakara rek ini tisu keneh jam 6 naon ieu teh papana cek besuk mah si Iren rek ini tisu keneh jam 6 meureun kampus lagi ditutup keneh atuh ar kira kurek ka kampus waya kieu Iren ayo Umi mohon da naon anda di pibarang ke kampus wayaki ya nyangge satu reka kampus wayaki ya mata pindah merenan si Bagja nage buating ke beberes sare teman naon kene wayaki apa biasa udang jam 8 murid naon biasa ini jam 8 ya tenang kene murid wayaki mah ya wios we pemi bobo mah iren we pergi rusuh itu bisa gitu anger kudu jeung Bagja ih ayo amat Iren harita malik menyalahkeun kana jadi kolot. Pala mitra kaum dangu sadayana. Iren harita acerig-acerigan naik ka luhur, ditempokeun kana jadi kolotna. Busuk mah hari tengah reret kena jadi salakina pamuslim kaget ningali anak nah, anu bangun anu atoh terbungah
Oke jeng lempang acer-acergan segala rupa jika budak umur 6 tahun. Ah, ama kunaon sebenarnya si Iren teh? Aneh, tara-tara tisa sari budak teh. Make jeung rek ka kampus si Sukene sebenarnya naon tujuan si Iren teh? Budak teh sok musa rupa-rupa wae. Tawa memang mungna mung jeung subang ja akal-akalan itu si Iren teh. Ah, jika namanya akal-akalan bernama mung jeung subang ja meureunan. Ah, piraku akal-akalan. Rata kongsirilah harita Iren geus turun di kahanap. Ningali jam geus jam genep leuwih 20 menit. Ma. Ya mah diangkat heula. Har, ari Subagja. Iya sakaruhnya, Ma. Kami ieu mah susul ka kampus kitu. Susul ka kampus make mobil deui. Tawa kana beus maksud teh. Ae. Kumaha tuh, Ma? Nita si bibi atuh dangkeun. Iren harita seuri. Mangga tapi barang. Cek Subagja, cek Iren. Bibi. Mohon ujang. Punten. Aduh, mana bibi teh saha? Juragan. Nah, make jeung nyebut ujang sagala deui. Nama teh pun abdi teh mun ka witi itu panan ngajajapkeun kopi kanggo yang Bagja. Ya sudah. Terus tadi wis hadir rupi nama dah di kamar kene terus nganggo baju muslim segala rupi. Oh. Kopi diinum. Ya rupina mah langsung diinum, dieueut. Oh, nya geus atuh. Berarti ayeuna hudang beureun nya. Rupina mah. Oh, coba teh hangat tuh. Irari. Mun. Si Bibi harita lompat terus asup ka imana Bagja lewat jalan dapur anu nyambung langsung. Sedangkeun Iren medina hatena cici kikikan we seuri. Mah hudang sing laku mah oge. Cik Iren harita. Ya, pamit gugah mah Iren nyalira we mah. Nya. Angger kudu dihudangkeun heula. Mun teu hudang mah nya wayahna we. Geus kumaha tuh? Ceuk pamuslim harita aya perasaan anu aneh sebab Iren jiga nu hayang sorangan akaranan mung dibarengan ku Subagja. Tapi kituna teh pamuslim teu loba omong karena jadi anakna. Sedengkeun si Bibi harita anu ngeteyep asup ka imah Bagja. Tinggali kamar Bagja pantauan nutup. Jang. Cek si Bibi harita ka ketrok lalaunan. Tewani ari mukakeun. Sawara kali si Bibi harita ngetrokan panto. Tapi bae jawaban ti Subagja. Sarekeneh mun karuhnya . Cek si Bibi harita ngalios teui. Nu saterusna si Bibi ngalaporkeun ka nudununganna yen Subagja harita memang teu mukakeun panto kamarna. Juragan, si Ujang teh bobo kene panginten. Oh, Bobi. Cek Irenan langsung nih malah. Mohon gelis, bobo kene panginten. Tuh amannya bobo kene. Yang tosa teh Iren caliranya. Cek Iren. Pak Muslim harita neuteup ka Irennya kitu busuk mah. Kunaon ieu budak teh meni atohna karanan henteu dibarengan jeung Bagja. Yakin Iren. Lagi ini sorangan. Geus Kang Bagjana, si Bagjana, si kana bawa-bawa mah. Nya geus atuh, keneng kelah, wirang we meureunna teu karunya budakna. Capek meureunan. Cek sebag cepa muslim ari tabere dieu. Nya tos atuh, setengah dala, setengah tujuh amat tuh. Iren berangkat heula. Iren harita beri suntangan ka indung jeung bapana, malah indungna make jeung ditangkep segala rupa. Lumatak aneh keur imungna mah.
iren tetrak itu biasa nama menikut sikanu atuh nakaranan rakyat besuk mah di tengah rakyat kanu jadi bapak anak gua godeng harita ningali anak nan kuas gitu iren harita lempang init keluar beri acerigan-acerigan we biasa nama kecaran training jeng kaos anu tangan panjang tur ketat body iren kan dikali menikut nyeplak nakaranan lantaran iren karsep nak pakai pakaian anu karari. Iren harita keluar ti imah nuju ka garasi. Saterusna Iren mukakeun panto garasi. Iren harita heheotan segala rupa. Hehehe, aing bebas serangan. Cek Iren harita. Nu saterusna Iren ningali kana mobil anu geus kinclong herang. Mobil teh meunang geus kinclong. Ni herang sih geus di aya nu ngalapan. Kebeneran. Cek Iren harita. Bari nuju kana panto mobil nu hareup. Panto mobil teh tadi kunci. Nah, tadi kunci. Kan iya kuncina. Tapi kunaon panto mobilna tadi kunci? Cek Iren harita bingung. Barang hari temu kagen panto mobil, brai, ketingali subagja anu keur imut ngagelenyu neuteup ka dirina. Aduh, subagja. Cek Iren hari tengah goak bari mundur ka tukang ningali subagja anu imut ngagelenyu. Mangga lebet geulis. Cek subagja hari tadi nyebutkeun geulis. Bari leungeuna nu beulah kenca hari tadi arahkeun kana korsi. Iren teh sirikna molototkeun panon rek luncat. Kunaon subagja pet bisa aya dina mobil padahal geus jelas-jelas tadi di si bibina yang teh cenah keur sare tibra. Mangga. Mangga. Bari angkat teh nyingkeun ya. Ih. Meni. Subagja. Kunaon? Kaget. Heran. Subagja seuri harita. Sedengken Iren ningali subagja anu seuri. Harita buncelik panona. Ih. Dasar. Kunaon bisa? Bisa naon? Biasa naon? Cek subagja harita bari ngagaroan kana proba irung. Neng Iren lain buru-buru asup kana jero mobil tapi kan lain ngahuleng kunaon subagja bisa aya dina mobil. Aneh keur Neng Iren. Kunaon subagja bisa aya dina mobil? Duh. Nah, apalin. Tapi lamun apalin di mana? Ayo. Kita bade ka kampus atawa moal. Saurna bade nying keneh. Ayo. Mereka kampusan tapi moal. Mobil hari tadi hurungkeun ku subagja anu saterusna digaurkeun. Iren bika melotot ngin panona. Bagja, aduh. Emang gijeng digaurkeun ti ah. Para ngadenga gaurna mobil harita. Pak Muslim langsung keluar. Iren, Iren. Para ngeret harita ka Iren anu keur nangtung. Ah. Bagja, mohon jera kan? Ah, rongkot cenah sare tadi teh. Teteh sare, teh bobo iya jera kan? Kita tadi oke, nuju ngelapan mobil abdi mah. Di satu sana sholat subuh oke, satu sana nuang kopi tadi. Langsung ada cak, asal cenghar, tak buka enying-enying atau dipasihkan kopinya. Nyam itu jantan cenghar ke abdina. Oh, tadi dibare kopi ku si bibinya. Mohon. Dipasihan kopi ku si bibi. Aduh jadi raos cenghar kana. Ieu kana badan oge raosin deh. Cek subagja dibare ngareret ka
Neng Iren. Iren anu ngadenge kitu harita ngejetkeun sukuna kesel nakranan. Saterusna harita neuteup ka Subagja dina pikiranana. Aneh. Tah Subagja si Bangja apalin. Eh jelema naon si Subagja teh? Iren. Kunaon ngadonang tung wae lir asup buru-buru asup kana mobil? Teu jadi ka kampus. Janten, Pak. Cek Iren harita. Nya sok atuh ari jadi mah. Tapi kan anjing kene, Pak. Hah. Ari tadi ngajak isuk-isuk kapan? Hila, Pak. Iren harita sigar teu buka dosa leos, we Iren ngaleos. Sedengkeun Subagja harita kutiba nyengir. Sedengkeun Pak Muslim jeung Bu Sukma anu ningali Iren balik deui ka luhur. Iren? Teu jadi ka kampus? Teu mah. Hari itu budak geura. Ama? Ama? Naon budak? Si Iren teu jadi ka kampus? Jaduh ka teuing atuh. Meni tadi giat nakeranan surangah serenge. Ayeuna balik deui ngang peos ka luhur. Asal budak tepi omong, kunaonnya aneh. Subagja harita kurtiba imut ngagelenyu harita. Ningali kalakuan Iren, anu memang kawas kitu. Iren anu lau langsung naik ka luhur. Sagas tepi ka luhur harita ngabantingkeun tasna. Kek diuk dina ranjang mangabubeuteun ka hareup. Dasar si Subagja, jelema setan sugan mah. Duh. Ingat kumanya. Aduh. Iren harita mikir deui. Kudu kumaha carana ngelehkeun Subagja. Jelas-jelas cikeneh teh kumanehna geus dibere obat sare. Atawa napi obat tidur. Tapi Subagja nyampak-nyampak geus dina mobil hanas manehna atoh. Subagja nyampak pas dibukakeun keur nyengir we dina mobil harita. Betangtuna keur Iren ngarasa reuwas jeung bingung. Pas ningali Subagja aya dina jero mobil. Dasar Subagja jelema setan. Duh. Aing jadi erat untung mah. Cek Iren harita bari ngajenggutan buukna anu di kuncir dua. Iren bener-bener kesel ka Subagja. Subagja kakara dua poe gawe di dinya tapi geus kajengkelkeun ka manehna bari jeung terengrot-terengrot sigahna teh. Ek di kumaha-kumaha asa bodo teuing keur Subagja. Iren ngantukna harita ngagolerkeun awakna kana kasur da memang masih kana isuk kene setengah 7 sedengkeun manehna biasa ini jam 8. Anu boga waktu hartina sajam setengah deui manehna. Asup ka kampus teh biasana manehna jam 8 leuwih 15 menit di kampus. Aing terus kudu ngajawab naon? Eta direk ini isuk-isuk teh jadi jebutkeun poho. Aing bapa aing percaya kitu. Iren, Iren, ada yang ingin ngagerawan ti hanap. Iren, gue lagi runyuk, mulai jatuh udang. Ama? Kadiela. Ih, iya mana Jo? Iya. Nuju naon, kadie buru-buru, kadie. Kapaksa Iren harita turun. Diuk. Cek Pak Muslim harita. Iren harita geek diuk. Tekung sirila. Jol inungna nama kopi jangan jadi salakina. Maya kopi na? Ya. Iren. Kunaon tadi rek ini tisu kene. Terusna. Iren daripada ke rumah sakit ama. Ke rumah sakit. Kasaha. Eh, jangan Iren, nanti dah emang ama. Di mana rumah sakit mana? Kak di rumah sakit mana nama? Kan bade... Kak Bumina Hilayanti. Kak Imana Hilayanti, mana teleponnya? Kak Unahan ama. Ya telepon Kak Yanti, bener henti nak. Soal beda ama, bis bosen dibohongan ku Iren teh. Mana? Tadi kenapa nak? Tapi ama... Hei... Di atas ama. Nya coba di atas nak.
iren kalian leuleus sarita naek deui ka luhur pikeun nyokotas jeung perlengkapan kampus mesa kali berangkat. Mana abena mana? Iren anu geus turun deui. Iya, Ma. Teangan, si Antina teangan. Harita juragan muslim titah neangan nomor Yanti. Emang bener naon, Ama? Ya, pokoknya teangan hilang nomornya. Adik-adik-adik-adik, apa enak? Nges, Chan. Entas, Ama. Telepon. Iren Harita telepon. Halo, halo Yanti. Iya nyarios serang, Ama. Aduh, Kak. Iya, Ama. Assalamualaikum. Nah, laras, balik ke rumah sakit. Sang Iren. Di rumah sakit mana? Oh. Memangnya saha? Potong? Nyanya. Langsung ke rumah sakit ya tuh. Itu serang rumah sakit nama. Iren kadinya serang supirna. Kunaon make jeung ulah jeung supirna? Aya naon? Ke. Teu bisa. Iren ka mana-mana kada sareng supir. Pokona mah Iren ayeuna geus boga supir. Hartina percuma saya bayar supir, lamun teu jeung supir. Kamana-mana Iren ayeuna pasti kudu jeung supir. Ya. Nuantukna harita parahmat, anak teh pamuslim jiga nu nyarekan ka babaturan Iren nya tanah Yanti. Sahingga Yanti harita guragi runutup teleponna. Lantaran lamun kudu ngomong jeung nu jadi bapa, nanya tanah pamuslim, wah geus ribet urusanana. Kitu ceuk Yanti. Iren harita tungkul weh. Baja. Mohon pak. Jajapkan Iren ke rumah sakit. Oke, ke kampus di rumah sakit. Tapi terkena serang. Serang sebanja, Ma. Kunaon. Masalah. Kan aktosnya kebujang seep. Atuh harita naon teh.